idghamun bi ghairi gunnah fil lami wa summa karirana wasalisul iqlabu indal ba'i miman bi gunnatin ma'al ikhfa'i wasani lan utawi kang kapindo iku idghamun idgham bi ghairi gunnatin kalawan orang nganggo gunnah filami dalam lam waro lan ro summa karironna kari-kari ngawula wali temen siro ing ro al-qismu sani utawi duman kang kapindo iku idghamun ngidghamakeun lahuma kadawe nun sukun lan tanwin bi ghairi gunnatin kalawan orang nganggo gunnah wasani ari nu kaduana tina dua bagian idgham teh nyaeta idghamun idgham bi ghairi gunnatin bari teu nganggo gunnah di mana ngaidghamkeun anu teu nganggo gunnah teh filami dina lam wa ra sareng dina ra. Jadi bila mana aya nun sukun atawa tanwin mayunan lam sareng ra mangka idghamkeun bari entong nganggo gunnah. Summa karironahu sultuluy kudu ngabulak-balik pisan anjeun kana eta ra tadi mah nyarioskeun salah sahiji sifat ra. Al-qismu sani ari bagian kadua eta idghamun ngaidghamkeun lahuma kana nun sukun sareng tanwin bi ghairi gunnatin bari teu nganggo gunnah. Jadi bagian kedua tina dua bagian idgham teh tina dua bagian idgham teh nyaeta ngaidghamkeun nun sukun sareng tanwin kana lam sareng ra bari tong nganggo gunnah. Fatudghamu mangka den idghamakeun apa anu nun asakinah tukang sukun wa tanwin lan tanwin biduni gunnatin kalawan orang nganggo gunnah fil harfaini dalam haraf roro al baqiyaini kang kari karone min yarmuluna hale tetep saking lafadz yarmuluna wa huma utawi harfaini iku alamul lam wa ra'ul lan ra ya jama'uhuma hale ngumpulakeun ing karone lam lan ra apa qauluka rola pangucap sira lafadz rola. Jadi fatudghamu mangka kedah diidghamkeun naon anu sakinatun nun sukun wa tanwin sareng tanwin biduni gunnatin bari tong nganggo gunnah fil harfaini dina dua huruf al baqiyaini anu nyesa duanana min yarmuluna tina lafadz yarmuluna. Jadi idghamkeun nun sukun sareng tanwin kana dua huruf sasesana tina lafadz yarmuluna bari tong nganggo gunnah. Mana nu dua huruf nu sasesana tina lafadz yarmuluna teh wa huma ari dua huruf nu nyesa tina lafadz yarmuluna allamu ya lam wa ra sareng ra. Yajma'uhuma tingkana ngumpulkeun kana lam sareng ra teh naon qaulu karola pangucap anjeun lafadz rola. Jadi bila mana aya nun sukun sareng tanwin mayunan lam sareng ra mangka idghamkeun bari tong nganggo gunnah. Famisalu lami mangga utai contone lami kuna hudal lil muttaqin umpamane lafadz hudal lil muttaqin walakin la ya'lamun. Contohna lam yakni contoh tanwin di dia mayunan lam seperti lafadz hudal lil muttaqin aya dal hudal ya idghamkeun dal nanti si tanwin nanti karena lam jadi entong dibaca hudan atau hudang. Walakin la ya'lamun aya nun sukun mayunan lam ya idghamkeun bari tong nganggo gunnah teu kenging dibaca walakin la ya'lamun tapi idghamkeun nunna kana lam walakin la ya'lamun. Wa misalu ra'i utai contone ra'i kunau mir rabbihim umpamane lafadz mir rabbihim min thamaratir rizqa
contoh ro ya contoh nun sukun mayunan ro mir rabbihim idghamkeun eta nun kana ro bari tong digunahan teu kenging dibaca idhar teu kenging dibaca min rabbihim tapi mir rabbihim min samaratir rizqa data tanwin mayunan ra min samaratir rizqa teu kenging dibaca min samaratin rizqa tapi idgham tanwin kana ra wa wajhul idghami utawi dadalan idgham dunia kalawan orang nganggo guna fi maing dalam lam lan ra iku atakhfifu ngentengakeun itfi baqaiha karena iku tetep ing dalam tetepe gunah saklun utawi abot wa wajul idghami ari perjalanan idgham biduniha tanpa nganggo guna fihi ma dina lam sareng ra eta teh takhfifu ngentengkeun jadi pangna ngaidghamkeun nun sukun sareng tanwin kana lam sareng ra teu nganggo guna teh supaya enteng naon sababna itfi baqaiha karena dina netepkeun guna saklun aya berat jadi lamun ngaidghamkeun nun sukun sareng tanwin kana lam sareng ra he nganggo guna eta teh berat munikeunana hese min samaratir rizqa min samaratir hese nya guna hese ngagunahanana mata tong nganggo guna summa asyartu kari-kari isara ingsun ila hukmin maring hukum sawiji min hukmin ahkami ra'i satengah saking pira-pira hukuman ra fakultu mangka ngucap ingsun summa karrirana ing lafat summa karrirana summa karir maknane summa karrirana kari-kari ngawula-wali teman sira ing ra ai harfar ra'i tegese ing harap ra ai hukum tegese hukuman sira bitakririhi kalawan ngawula-wali ra mutlak mutlak saterusna isyarah kaula kana hiji hukum tina sapalina pirang-pirang hukuman ra mangka ngucap kaula summa karrirana mangka kudu ngabulak-balik anjeun kana harap ra ai harf ra tegasna kana harap ra ai hukum tegasna kudu ngahukuman anjeun bitakririhi kana ngabulak-balik eta ra mutlaqon ting kana mutlak tegasna mah kudu sina ngageleter gitu eta ra teh sabab tina sapali sifat ra teh nyata kudu ngageter kudu takrir lakin idza syudida tetapi ini tatkala den tasdidan ya si harfaro yajibu mangka wajib apa ifa'u takririhi nyamarakeun getere atau nyamarakeun ngawula-wali ya sirona ukur kulir ruh umpamane lapat kulir ruh ngan beda lamun seuk ditasdidan eta ra wajib disamarkeun geleterna teh seperti mana contohna kulir ruh bismillahirrahmanirrahim eta disamarkeun entong kulir ruh bismillahirrahmanirrahim entong gitu jadi samarkeun geterna bismillahirrahmanirrahim qulir ruh wahya utawi bil qasri kalawan qasar fin nazmi dalam nazam iku lugatun lugah sawiji fi kulli harfin kang tetep ing dalam saban-saban Arab akhiru kang utai akhir harfin iku hamzatun hamzah wa nunu lan utai nun wa nunu sakilah utawi nun sakilah iku li taukidi tetep kedawe naukidan wahya liatara bil qasri di qasar dina nazam teh henteu warra'u jadi warra summa karrirana henteu diayakeun si hamzahna henteu warra'i kitu nya henteu aya hamzahna eta teh hiji lugah hiji bahasa dina setiap huruf nu ditungtungan ku hamzah memang seueur huruf anu ditun teh hiji huruf nu ditungtungan ku hamzah nalika dina ngunikeunana dina tulisanana hamzahna sok dibuang seperti di dieu warra hamzahna teu aya wan nunu sakilatu ditaukid nun sakilah nu aya dina lafaz summa karrironna ronna eta
eta teh pikeun ukidan. Wasalisu taikan kaping telu iqwal iklab ingdal bain dalam sandinge ba miman ing mim bigunatin kalawan nganggo guna malikhfa ing dalam sarta ikhfa. Ari anu katiluna tina reng-rengan hukuman nun sukun sareng tanwin nalika mayunan nu bijaya dua budala pantainya eta al iklab ingdal bain nalika mayunan ba. Iklab teh kumaha nukerkeun eta si tanwin sareng nun sukun kana nalika mayunan ba teh miman kana mim dina bacaanana bigunatin bari nganggo guna malikhfa sarta ikhfa. Jadi nalika aya nun sukun sareng tanwin mayunan ba mangka macana tukerkeun eta si nun sukun sareng tanwin teh kana mim bari nganggo guna sareng ikhfa disebut iklab. Asal isu tegang kaping telu minaka minuni sakinati hale tetep saking pira-pira hukuman nun kang sukun wa tanwin tanwin iqwal iklab lahu maka dawe nun sukun lan tanwin. Ari anu katiluna tina sapalina pirang-pirang hukuman nun sukun sareng tanwin teh nyaeta iklab ngaiklabkeun atawa nukerkeun mim sukun nun sukun sareng tanwin kana mim dina bacaanana. Wa tawi iklab nogata dalam menggolo iku tawil syai ngaliakeun sawiji-wiji an wajhi saking dadalane syai. Wa tawil syai lan ngaliakeun sawiji-wiji dhahran ing geger libatin ing kedawe batin. Ari ngaran iklab cek lugot teh mindahkeun hiji perkara tina jalana. Nu tadina misalna jalan teh ka Cibitung ayeuna mah jadi ka Cibarengkok jalanan teh. Teh iklab. Atau mindahkeun hiji perkara anu tadina di jero jadi di luar, nu tadina di luar jadi di jero. Teh iklab keneh. Wastilah anu tawi iklab dalam buku istilah iku jalu harfin anda diakeun harap sawiji makana harfin akhara ing dalam panggonan harap kang waweneh ma'al ikhfa dalam sarta ikhfa li muraati lughati karena ngaraksa bacaan. Ari ngaran iklab cek istilah mah ngajadikeun hiji harap dina tempat harap nu sejen bari ngaraksa kana ikhfa karena ngaraksa kana bacaan. Nyata ngajadikeun hiji harap yakni nun sukun sareng tanwin kana tempat harap anu sejen. Harap nu sejen di dieu naon? Nyata mim. Jadi si nun sukun sareng tanwin teh dina bacaanana jadi mim. Bari nganggo ikhfa dina bacaanana teh. Wal muradu utawi kang den karepakeun huna ing dalam kono-kono panggonan iku anna nuna satun nun wa tanwin lan tanwin iku itawaqa'at tatkala tumiba karone nun lan tanwin qoblal ba'i ing dalam sadurunge ba yuklabani maka den urupakeun karone nun lan tanwin miman ing mim mukhfatan hale kang den ikhfaakeun fil lafzi ing dalam lafate la fil khatti ora ono ing dalam tulisane wala tasdid lan ora tasdid iku maujud fi dzalika ing dalam mangkono fi dzalika ing dalam mangkono iklab li annahu karna satun dzalik iku badalun dadi gaganti la idghamun ora ga idghama la idghama ora nono idgham iku mawjud fi ing dalam zalik illa anna fihi angin satune ku tetap ing dalam iklab gunnatan ana gunnah li annal mim sakinata karna satune mim kang sukun iku minal huruf tetap satengah saking pira-pira huruf allati tashabu kang ngarewangi ing lati wal gunnatu gunnah. Nu dikarepkeun di dieu bahwasanya nun sukun sareng tanwin di mana tumi basa memeh ba mangka kudu ditukerkeun eta nun sukun sareng tanwin teh kana mim bari disamarkeun dina naon ditukerkeun teh dina bacaanana
la fil khati entong dina tulisanna mah anger we nun tanwin tah dina bacaan mah tukerkeun eta sinun sukun sareng tanwin teh kana mim bari wala tasdida tong ditasdidan bidzalika dina eta iklab teh naon sababna li anahu karna sanyanyana eta iklab teh badalun jadi ganti la idghamun sanes la idgham teu aya idgham fihi dina iklab jadi dina iklab mah teu aya idgham aya ge badal nya teh ngagantikeun nun sukun sareng tanwin kana mim dina bacaanana teu aya teh idghaman ila ana fi gunatan ngan beda dina iklab teh aya gunah naon pangnaya gunah lantaran hurufna pan ditukeurkeun kana mim sedengkeun li anal mim sakinata minal hurufil lati tashabu hal gunah sedengkeun mim teh mim sukun teh tina sapali huruf anu sok direjengan ku sifat gunah tah eta jadi ngaran nu dimaksud ayeuna iklab di dieu bahwa bila mana aya nun sukun sareng tanwin mayunan huruf ba mangka eta nun sukun sareng tanwin teh kada ditukeurkeun kana mim dina bacaanana ngan ulah dina tulisanana mah bari entong nganggo tasdid naon sababna sabab di dieu mah hukumna ngagantikeun sanes ngaidghamkeun ngan pedah nganggo gunah lantaran hurufna tadi ditukeurkeun kana mim ari mim teh salah sahiji sifat salah sahiji huruf anu sok kasifatan sifat gunah wa dzalika utawi mangkono madkuriku ijma'un barempuk minal qura'i saking ahli qiraat wasawaun kanat lan pada uga ono panunun ma'al baik dalam sarta ba'iku fi kalimatin ing dalam kalimat sawijo fi kalimatin atawa ing dalam kalimat roro wa tanwinu lan utai tanwin iku la yakunu ranana ono tanwin illa min kalimatin angin iku saking kalimat roro wa dzalika utai mangkono madkuriku nau ambihum wa amburika lan lafat amburika wa sami'um basir wa dzalika ari ya iklab teh ijma'un ijma' minal qura'i di pirang-pirang ahli qiraat wasawaun kanatin nun ma'al ba pada uga kaya nun sarta ba teh fi kalimatin dina sakalimah au fi kalimatin atau dina dua kalimah. Jadi masalah nun sukun mayunan ba ima sakalimah wa ima dua kalimah ngan wa tanwin wa tanwin ma layak kunu ila min kalimataini tanwin mayunan ba teu aya kecuali dina dua kalimah wa dalika ari eta iklab teh nau ambihum teta nun sukun mayunan ba tukerkeun dina makhrajna teh kana mim jadi tong anbihum tong kan biasana anu sok anger teh biasana mah nu belajar tajwidna tina laten sok di kota biasana mah jadi belajar tajwidna teh ku huruf laten jadi mun ambihum teh anbihum macam teh amburika amburik jadi nun teh tukeurkeun we kana mim dina bacaan teh sami'um basir ieu ge sami tanwina tukeurkeun kana mim bari nganggo gunnah